Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Urang panjatkeun puji sinareng syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wirehna dinten ayeuna urang tiasa tepang deui dina mata kuliah sastra dalam pembelajaran sejarah, sastra dalam pengkajian sejarah. Kumargi ayeuna pertemuan kaopat simkuring bade ngagunakeun bahasa Sunda. Jelasnya suanten simkuring ya? Jelas, Pak. Mangga urang ngawitan ku sami-sami ngalafazkeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinten ayeuna simkuring bade neraskeun hanca anu minggon kamari tos dipedar nyata ngeunaan sastra atanapi karya sastra hubunganna sareng sejarah. Sakumaha tos didugikeun yen upami urang bade medar hiji karya sastra ku urang kedah dipalire heula, kedah leres-leres dipahami kajadian sejarahna. Janten ulah langsung ngagarap karya sastrana, tapi naon kajadian sejarahna tak kumargi dina ngaguar kajadian sejarah mah ngan ukur biasana saha di mana iraha nya oge aya kumaha sareng naha, tapi biasana kirang ngagambarkeun anu sagemblengna ngeunaan contona dialog di antara para pelaku sejarahna atanapi kaayaan situasi dina wanci harita. Tah para sastrawan mah sok tiasa ngagambarkeun kumaha kaayaan mangsa harita, kumaha oge dialog di antara para tokohna, janten kangge ngajadikeun ieu boh pelajaran sejarah, boh pengkajian sejarah teh kataji ku dialog para tokohna atanapi ngagambarkeun suasana zamana janten urang kedah nambut, kedah nginjem ka narasi atanapi naon bae anu diguar anu dipedar ku karya sastra. Janten eta nu penting. Ningal judul-judul saderek aya di antawisna anu langsung ngaguar karya sastrana, janten entong langsung ngaguar karya sastrana anu kahiji guar heula, analisis heula kajadian sejarahna. Nu kadua nembe kangge ngalengkepan, kangge ngahirupkeun ieu suasana sejarah nembe di guar karya sastrana kedah kitu nya, janten ulah naon langsung analisis karya sastrana sementawis kajadian sejarahna dipandirikeun ta eta teh eta mah kajianna mahasiswa jurusan bahasa sastra Indonesia, ari urang mah jurusan sejarah mah kahiji kedah kajadian sejarahna heula. Margi kan karya sastra mah disagedengeun aya fakta anu nyata, aya oge kan imajinasi ti pengarangna. Janten upami orang langsung ngaguar karya sastrana engke moal barudak atanapi siswa atanapi nu maca moal tiasa ngabentenkeun mana fakta sejarah, mana imajinasi sejarah. Janten eta anu prayogi engke boh dinu presentasi, boh dina ngadamel makalah lengkep teh anu kahiji mah kedah diguar teh kedah dianalisis teh kajadian sejarahna heula. Nembe kumaha ieu kajadian sejarah teh digambarkeun ku karya sastra. Kapan karya sastra manting ngagambarkeun sadayana kajadian sejarah, da anjeunna mah antawis fakta sareng imajinasi teh sastrawan mah ngahiji. Ari sejarawan mah karya sejarah mah leres-leres nyarioskeun ngaguar naon anu
anu sajentrena gitunya. Mangga ayeuna urang share screen ngeunaan naon-naon anu nembe diku sim kuring didugikeun nya. Tah ieu janten neraskeun hancanu kamari. Dinten ayeuna sim kuring bade masihan sababaraha contoh kumaha ngagunakeun karya sastra supados kataji sareng paham kejadian sejarah. Janten upami orang ngajarkeun sejarah khusus nama ka barudak sakola biasanya dua tujuanna. Hiji supaya barudak teh kataji teh tertariknya. Kedua paham kejadian sejarah na eta. Kalebet ka mahasiswanya. Janten orang anu pertama anu kedah di guar dijelaskeun mah kejadian sejarah na heula supados paham. Tah ayeuna karya sastra tiasa ditambut kangge naon ngalengkepan ieu kejadian sejarah. Janten anu kahiji rupina anu kedah ditegeskeun ku urang nyaeta ngeunaan topik bahasana atanapi judulna. Atanapi titi mangsana. Tah kamari ningali nu judul-judul makalah anu baris dipresentasikeun sok hilap nyebatkeun titi mangsa eta teh penting pisan kangge orang sejarah mah. Janten contohna naonnya diskriminasi di Jawa numutkeun novel Pramudi Anadatur. Diskriminasi di Jawa na iraha. Diskriminasi di Jawa zaman Walanda, zaman Jepang, zaman Republik benten. Janten kedah jelas. Diskriminasi na contohna zaman kolonial Belanda di tahun sabaraha di tahun sabaraha numutkeun pedaran novelnya Pramudi Anadatur. Janten kedah kitu. Titi mangsa atanapi periode teh kangge mahasiswa sejarah kangge orang sejarah mah penting pisan. Tah kumari kitu urang kedah ngajelaskeun kejadian sejarah heula atanapi upami ieu contoh kangge sakola ieu contoh SMA nya sekolah menengah atas kelas 3 ieu teh kelas 3 teh kelas 12 nya. Urang tinggal topik bahasana. Misalnya topik bahasana nu ayat di kelas 3 teh perjuangan menghadapi ancaman disintegrasi. Nah, bade nyanda kasus PKI Madiun 48 jelas tanya. Atanapi DI-TI di Jawa Barat tahun 50 dugi ka tahun 60. Margin teu sadaya kejadian sejarah aya karya sastrana. Anu sejarah modern biasanya masuk aya. Ayeuna misalkan zaman praaksara Pithecanthropus erectus naon karya sastrana teu aya. Janten eta mah teu tiasa ngajelaskeun zaman praaksara hayu ditambut tinu karya sastranya. Janten biasana mah eta pentingna urang kedah milih hiji kejadian, milih hiji topik bahasan anu aya patula-patilar sareng karya sastra anu oge nyaritakeun kejadian eta. Tah dinu hal ieu mah contona PKI Madiun, pemberontakan PKI Madiun. Urang tangtos kedah ngaguar aya naon dina kasus PKI Madiun 48 tah kedah dijelaskeun heula. Tah kasus PKI di Madiun ieu baris beunghar ku gambaran situasina atanapi dialog tokoh-tokohna ku urang maca novel Para Priyayeuna Umar Khayyam. Pami saderek maca novel Para Priyayeuna Umar Khayyam, salah sawios babna, salah sawios bagiana nyarioskeun kejadian Madiun. Janten memang tokoh-tokohna mah fiktif, tokoh-tokohna mah tapi ya tokoh-tokoh sanaos tokoh ieu fiktif tapi tokoh nate ngagambarkeun kumaha konflik di Madiun, kumaha pacogregan di Madiun. Contohna aya hiji petani hilap deui naminanya.
anu sate acan mah janten bujang naon bujang teh ngabantuan ieu tokoh priayi. Tapi kumargi kapangaruhan ku ideologi marxisme sosialisme dugi ka ieu si naon jalmi alit teh cacah teh nya akhirna mah nyaten ngewaeun ka dununganna. Malahan ngancam ka dununganna da saur ieu nu golongan cacah teh ayeuna mah semua manusia sama rata sama rasa janten golongan alit anu ngalawan ke golongan elit kumargi kapangaruhan ku ideologi PKI Madiun tadi gambarkan kalayan jentre ku Umar Khayyam. Kalebet oge kumaha nalika tokoh-tokoh PKI teh gagal ngarebut Madiun akhirnya diayakeun razia ku tentara Siliwangi tadi gambarkan kumaha tentara Siliwangi ngarogahala tokoh-tokoh atau napi jalmi-jalmi anu dianggap PKI jentre di mereka yang janten aya tokoh nate si sahilab di nuju ngangon muning ningal di lapangan aya eksekusi massal janten eta tokoh anggota PKI teh dieksekusi ku tentara Siliwangi ya kagambarkeun dinu novel ieu janten urang kedah pertama-tama mengajelaskeun heula kejadian Madiun teh sapertos kumaha 48 nembe diperkaya di ditambutku narasina sababaraha episode di novel Para Priyayi Umar Khayyam. Jangan kedah kitunya entong langsung ngabahas para priyayi engke teh bingung margi para priyayi ieu sanes nyarioskeun peristiwa Madiun wungkul kejadian-kejadian abad 20 dugi ka zaman Orde Baru janten pami urang ngaguar para priyayina langsung engke urang bingung kejadian sejarah mana anu baris dianalisis. Jangan urang mah kedah milih hiji kejadian sejarah teras novel mana anu bade diangge kangge memperkaya ieu kejadian gitu cara nanya. Kamari dinu judulna seueur tanu langsung nganalisis novel ku nyambung-nyambungkeun sareng peristiwa sejarah engke sesah sapertos tenggelamnya kapal Panderwis engke unsur sejarahna naon sesah urang teh janten urang kedah naon kejadian dinu sejarah Indonesia contohna anu engke aya patula patelina sareng tenggelamna kapal Panderwis kedah kitu nya janten margi sejarah mah kisah nyata upami sastra aya imajinasina tapi sanaos imajinasi sastra tiasa ngagambarkeun tiasa ngelengkepan kejadian sejarah sakumaha tadi dicontohkeun dina novel Para Priyayi. Tah kalebet oge kejadian DITI di Jawa Barat tahun 50 tahun 60. Urang tiasa jelaskeun heula naon DITI di Jawa Barat teh. Ieu jelas hiji konflik antawis Kartosuwiryo sareng anu ngadegkeun DITI sareng Presiden Soekarno anu janten naon Presiden Republik Indonesia. Margi konflik ideologi nya akhirna mah oge aya konflik bersenjata di antara tentarana. Tadi kumaha ieu antawis TNI Siliwangi sareng DITI teh konflik di Jawa Barat anu imbasna oge ka masyarakat. Tah di tahun 50 di tahun 60 gambaran kumaha masyarakat mayunan konflik antawis TNI sareng DITI di Jawa Barat teh tah novel Ayi Prosidi Anak Tanah Air nyarioskeun kumaha kaayaan masyarakat nalika mayunan konflik antawis TNI Siliwangi sareng DITI. Sakumaha kangtos disinggung janten anu ripuh mah tetep masyarakat nyagi eta konflik antawis Bung Karno sareng Bung Karto. Nah, sok kitu. Kapan asna anu sangsarana mah Mang Karta jeung Mang Karna. Janten anu konflikna mah dua orang Jawa eta teh nya. Kartosuryo kan orang Blora eta teh orang Jawa Tengah, Soekarno orang Surabaya, orang Blitar, orang Surabaya lahir namanya. Janten anu sangsarana Mang Karna jeung Mang Karta teh orang Sunda. Tah Ayi Prosidi ngagambarkeun ieu kejadian janten upami
siang misalnya aya razia ti TNI teh tangtos naros ke masyarakat nggak interogasinya. Nah warga di dia ngadukung Soekarno, ngadukung Kartosuwiryo, tangtos masyarakat di Jawa Barat di nu siang mah nyebatkeun ngadukung Soekarno, ngadukung TNI. Tapi engke upami wengi sumping tah naon pasukan DITI naros oge ke masyarakat nu tadi. Masyarakat dia ngadukung Kartosuwiryo atau tapi ngadukung Soekarno. Tangtos masyarakat oge dah hoyong salamet ngadukung Kartosuwiryo. Janten ya teh aya istilah di tahun 50 80 kangge masyarakat Jawa Barat mah istilah teh kongresnya. Menyokong dan beres. Jangan upami siang menyokong TNI, upami wengi nyokong DI. Jangan ia digambarkan ku Ayib Rosidi kalayan jentre margi upami masyarakat henteu bersikap bunglon gitu moal salamet hirupna. Jangan upami terang yen anggota masyarakat eta ngadukung DI TI dirogaha laku TNI. Nya kitu oge upami kapanggih ku DI yang anggota masyarakat eta ngadukung TNI nya diduruk bumina di rogahala oge jalmina. Janten kayaan nu sapertos kieu dilema di masyarakat akar rumput, masyarakat di tingkat anu handap mah kagambarkeun pisan ku Ayib Rosidi. Komo da Ayib Rosidi mah orang Jatiwangi, orang Majalengka, kaalaman anjeunna ngalami gitu, ngalaman zaman eta. Janten gitu cara ngaguarnanya, cara medarna. Orang terangkeun heula DITI-na sapertos kumaha teras diperkaya atanapi dieuyeban ku narasi ti novel Cinta Tanah Airna Ayib Rosidi. Jangan tong langsung ngabahas novel Tanah Air abis, engke bingung da sanes nyarioskeun DITI wungkul. Tapi oge nyarioskeun nu sanes-sanesna jangan orang kedah fokus karena kejadian sejarahna nembe dieuyeban diperkaya ku narasi ti novelnya. Eta dua contoh ngeunaan novel di para priayi sareng novel Tanah Air. Nya kitu oge upami misalkan orang kataji ku kejadian G30S PKI 65. Seueur ieu novel anu sapertos kamari tos disinggung ngeunaan serintilnya si Ronggeng Dukuh Paruk teh atanapi Sri Sumarah ti Umar Khayyam. Ta ieu ge aya hiji novel karang karya orang Subang ieu Yudhistira Adi Masardi nya ANM Masardi. Mencoba tidak menyerah judulna teh. Janten orang kedah medar heula aya naon ieu G30S opat genep 5 teh sakumaha orang terang biasana mah orang lomanya masih sejarah kanu kejadian ieu mah yen aya 3 kekuatan anu nuju bersaing antawis PKI, Angkatan Darat sareng Soekarno. Masing-masing pihak nunjukkeun kekuatanna ku cara pawe-pawe upami aya hari ulang tahun dirayakeun kalayan meriah. Boh PKI, boh TNI, sareng Soekarno nyobi mengimbangi antawis 2 kekuatan ieu. Dugika nalika Presiden Soekarno teu damang, akhirna mah aya rumor yen Presiden baris maot. Kumaha kitu aya kejadian G30S PKI konflik antawis PKI sareng TNI Angkatan Darat. Tah kumaha implikasi-implikasi tina konflik eta ka masyarakat ta novel mencoba tidak menyerah ngagambarkeun. Janten rupiah nama ieu teh rada pengalaman pribadi Adi Masardi. Yudhistira ANM Masardi janten dicarioskeun rama anjeunna teh tukang ngadekor. Jadi tukang dekorasi. Janten upami aya PKI bade ngarayakeun ulang tahun ari tukang dekor mah saha we anu ieu nu ngiring ngadekor gitu. Janten tah ku sabab sok ngiring ngadekor oge gaduh tambal ban teh upami tok
naon anggota-anggota PKI boh Pemuda Rakyat, boh Gerwani, boh BTI, upami pawe kan sok ngangge sapeda kapungkur mah nya teh acan aya motor teh acan seueur. Tasa upami sapeda nekempes teh sok ditambal di bengkel Ramana Yudhistira. Tak kumargi dianggap naon sok ngaria sareng sok nambalan ban anggota PKI nalika G30S PKI teh naon aya kejadian sareng gagal sakuma orang terang sadaya pimpinan PKI jalmi anu disebat PKI kan akhirnya mah ditewakannya di penjara kalebet ieu Ramana Yudhistira ieu jantan ditangkep diinterogasi di penjara. Tapi putra-putrana mencoba tidak menyerah. Jantan hoyong yakinkan yang Rama Anjana teh sanes PKI tukang tambal ban jeung tukang dekor unggul tapi sami sareng serintil sami sareng ronggeng dukuh paruk teh margi upami aya kegiatan BTI sok ngiring nari sok ngaronggeng maka disebutna teh pendukung PKI. Jantan implikasi-implikasi tinu kejadian G30S antawis konflik antawis TNI Angkatan Darat sareng PKI teh kagambarkeun ku novel Mencoba Tidak Menyerah. Jangan sekali deui orang kedah ngaguar G30S-na sareng implikasi-implikasina teras kumaha dieuyeban diperkaya ku novel Mencoba Tidak Menyerah. Jangan tong langsung menganalisis Mencoba Tidak Menyerah nangke bingung margi eta mah nyarioskeun keluargana Yudhistira kemana-mana nyarioskeun nama anjada nyarios meureun yen keluargana teh aya turunan ti baginda Nabi kan teu nyambung. Jangan sementawis urang mah hoyong ngajelaskeun G30S sakumaha dieuyeban diperkaya ku novelna Yudhistira. Nya kitu oge anu pamungkas aya hiji pokok bahasan di sejarah kelas 3 aksi-aksi tritura. Ya, orang terang naon eta aksi tritura ieu aksi mahasiswa demo nuntut supados PKI dibubarkeun, harga-harga diturunkeun, sareng anggota kabinet diritul teh digentos nya. Ta kumargi demo-demo ieu teu direspon ku pamarentah atuh mahasiswa teh ambek nya. Teras demo akhirna mah nuduh dugika dianggapna Presiden Soekarno kedah tanggal waler ku kejadian-kejadian boh dina bidang politik, boh dina bidang ekonomi, boh dina bidang moral. Kumaha kitu, kumaha aksi-aksi ieu mahasiswa kalebet ngalawan rezim Soekarno tah. Ieu digambarkeun ku ieu mah kumpulan puisi ti Taufik Ismail namina Tirani dan Benteng. Tino judulna bae tos kagambar yang tirani di dieu nggambarkeun rezim Orde Lama, rezim Soekarno. Bentengna benteng moral, gerakan mahasiswa kangge ngalalempeng pamerintahan dugi ka ngadegna pamerintahan Orde Baru. Tanto seueur margi puisinya janten pernyataan-pernyataan puitis anu menarik di nararaga ngritik pamarentah Orde Lama, ngritik pamerintahan Soekarno ngeunaan naon pamerintahan anu teu leres sareng idealisme mahasiswa salaku benteng moral dina raraga ngawal pamerintahan anu bersih oge dugika ngadegna pamerintahan Orde Baru. Janten salosna mah istilah Orde Lama diciptakeun ku pamarentah Orde Baru. Janten namina ge lami ari lami mah sok butut nya dianggapna teh. Butut out of date kan lama. Pami baru mah kan nya seger ide-idena kataji. Tapi anehna ayeuna geus orde reformasi anggar we nyebut pamerintahan Pak Harto orde baru nya padahal tos lami. Dan kedah nama pemerintahan Presiden Soeharto ge entong orde baru, orde lama jilid 2 kedahnanya. Tapi anggar we nyaga ayeuna tos zaman reformasi, zaman Pak Harto mah disebutna orde baru we padahal tos henteu baru deui. Tak kitu rupina janten urang kedah ngajelaskeun aksi-aksi triturana sapertos kumaha oge konflik antawis mahasiswa sareng pamarentah zaman harita kumaha ide-ide mahasiswana sapertos kumaha tah ieu nembe tiasa kagambarkeun ku kumpulan puisi nanti Taufik Ismail
tirani dan benteng. Rupina kitu anu tiasa dipedarku simkuring janten sakali deui anu bade presentasinya kahiji orang kedah neuleman heula kajadian sejarahna nya janten entong langsung ngaguar novel nah ke bingung ieu teh nyaritakeun kajadian sejarah nu mana sareng kajadian naon janten margi novel teh kan seueur anu dicarioskeun sareng eta teh antawis fakta sareng imajinasi di nu novel mah ngahiji nya. Janten urang mah kedah bade fokus heula ka hiji kajadian sejarah tak kaleresan ieu kajadian sejarah teh diguar ataupun disinggung ku novel anu dipilih ku sadereknya. Eta nu kahiji. Jadi guar heula kajadian sejarahna nembe dieuyeban diperkaya ku novelna. Anu kaduana nalika urang bade ngajelaskeun kajadian sejarah kedah jelas titi mangsana nya. Janten sapertos tadi diskriminasi perempuan tapi diskriminasi perempuan iraha eta teh entong ieu mah diskriminasi perempuan sebagaimana digambarkan oleh novel Pramudia Anantatur muhun iraha diskriminasi perempuannya sareng di mana ya, kedah kitu kalebet oge aya oge tah naon perilaku korupsi nah iraha sareng di mana eta teh margi korupsi zaman Orde Lama ataupun tahun zaman demokrasi liberal, zaman demokrasi terpimpin, zaman Orde Baru benten. Novel lagi benten upami korupsi zaman demokrasi liberal mah urang tiasa ngagen novelna Mohtar Lubis teh. Sareng demokrasi terpimpin tiasa Mohtar Lubis tapi upami korupsi zaman Orde Baru mah tiasa ngagunakeun novel nu sanes sapertos Lela Hudori misalnya. Tapi orang kedah jelas yang dimaksud perilaku korupsi di dia korupsi nalika zaman Orde Baru gitu supados siswa atanapi anu maca makalah saderek teh jelas anu dimaksud kejadian korupsi ieu korupsi zaman Orde Baru sakumaha engke dieuyeban diperkaya ku novelna Lela S. Hudori contohnya. Janten kedah gitu aksi-aksi tritura tangtos orang terang ieu maksana tahun genep 8 lahnya atanapi genep 5 genep 8 dugi karuntagna Presiden Soekarno janten margi urang mah masih sejarah masih hantiti mangsa atanapi periode teh penting pisan. Rupina kitu anu tiasa didugikeun sateasan dipungkas maneh aya patarosan aya nu bade ditaroskeun teh aya. Upami teh aya waktos kangge saderek masian komentar singkat diantos dugi ka tabuh 11 sabar eta teh tinggalnya engke di WhatsApp grup. Mangga ulah hilap masian komentar ringkas dikintun ke WhatsApp grup minggon payun orang baris ngawitan diskusi jadwalna tos aya nya janten engke saatosna diskusi di komentaran kusin kuring upami tos di komentaran di pasien kritik saran mangga didamel makalah lengkapna kayak syarat-syarat ngadamel makalah lengkapna di share di WhatsApp grup kayak makalah lengkapna tiasa dikempelkeun di akhir semester bae nya janten saderek seueur waktos kumari kitu kedah seueur maca hiji kajadian sejarah kadua tangtos novelna kedah dibaca supados urang tiasa paham naon anu baris diguar naon anu baris dianalisis dina kajadian sejarah eta patula-patalina sareng karya sastra. Rupina kitu bae anu tiasa kapihatur mangga urang sami-sami pungkasku ngalapajkeun hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun diantos komentar singkatna di WhatsApp grup kalebet anu ngontrak mata kuliah MBKM oge diantos naon kegiatan saderek dinten ayeuna mangga masian laporan singkat kintun ka WhatsApp grup.
Hatur nuhun, insyaallah tepang di minggon payun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak. Sami-sami.